Nan, diberi daster tangan pendek. Haju, ah, ka mana kuari? Mana? Itu nah baju daster nah. Dipakai terus, saya punya duit itu Muhammadiyah. Oh. 2 jutaan. 2 juta. Edas. Atau dapat si Megawati itu ditulisan bae mendekat kebel urang. Dikerem bae. Ku Megawati. Ditulisan bae iya je eta cenah ge dia pantesna sekolahan Muhammadiyah. Ah gitu. Sekolah agama Islam teu pantes. Itu cek si Megawati. Oh. Hah? Ai Muhammadiyah ge Islam meureun. Atau entah resepan bae aja masalah bae. Oh. Henteu lain Presiden Megawati na. Eta nanti kalung napa? Ulah payu ka lalaki esena hiji bae. Oh. Oh, si Raffi Ahmad kan hiji bae. Ha, setianya. Ha, nurutin si Raffi Ahmad teh kan. Ahmad teh ya. Enggak Ahmad. Oh, kok sing torek aneh. Ahmad teh ya. Ahmad. Ah. Eta kalungna mah gagah eta. Eta kalungna emas putih dong nanya. Eta. Oh. Andung emas koneng mah masalah. Ke si Megawati na anakna resepen. Oh, eta lamun mas koneng mah. Eta orangna geura radang bae ih. Oh. Gorengan. Ting torek. Oh. Itu santai ayo sare di sare di sare kanan. Mak geus ditong. Geus eueuh can ka ditu. Cijaku. Cijaku teh emak atuh emak. Emak Juti. Kudu iya ai. Orang meuleun orang Pandeglang kuari mah orang eta bae baya. Megawati ngomongna orang Pandeglang. Besok bae udah pensiun. Atau dicekelna kuari mah Pandeglang eta kumaneh bae mending ih. Nya, kurang gitu. Eta lamun nanyakan kamu orang mana? Orang Pandeglang gitu aja nurutan si Presiden Megawati. Oh. Atau heuh nya. Orang Jadi Pandeglang kan aliran putih eh, ngerti? Oh, aliran putih. Heeh lah, ting torek. Oh. Heh, si ini Raffi Ahmad kan aliran putih itu. Oh. Raffi Ahmad. Apal bae. Apal. Hei apal atau henteu nya kalian atau tidak ya? Kalian kan? Apal dina foto doang. Iya kalian ini. Ya. Iya. Atau Hebatnya Raffi Ahmad berarti hebat aliran putihnya. Masa aliran putih? Oh. Orang aku mana orang mana mana? Orang Pandeglang gitu kudu. Gitu. Oh, kudu kitu. Heeh. Mun iya ditanya orang mana ngakuna? Orang mana kamu ya? Orang mana kami ngakuna kuduna? Iya kamu orang Pandeglang mau enggak? Mau ada orang jadi Gunung Kencana aja. Betul, Gunung Kencana kan Pandeglang gitu ya. Enggak, orang Gunung Kencana mah Lebak. Pintar. Aku mau Pandeglang dong. Itu mah Lebak. Kalau aku ditanya, kalau aku ditanya orang mana, orang Pandeglang katanya harusnya. Di mana jangan coklat tadi ge, enak. Nung ka bae eta mah jeung kapeuting iraha bae. Oh, kapeuting. Keur iraha mam. Keur iraha mam. Itu akar eta keur dohor teh agan jam hijian. Seubeuh keneh nya. Hah? Seubeuh keneh. Atuh seubeuh keneh ih. Heh. Kamari jeung Usup nya dibawa ke Usup. Mang Usup. Dicium cenah ku Usup. Teu nyaho. Teu nyaho. Kamari dibawa pergi ku Usup, ku kamari. Diantarkan balik kemarin. Jadi jingjing. Kamana dibawa pergi na? Heh, mana tadi ngomong mau bayem? Bayem mana bayem poho? Engke bae bayem mah kuku hujan. Oh sih. Tadi macan hujan ya? Hujan mah. Oh nya. Meuli bae bayem. Balik. Meuli. Atau meuli mah kudu pakai duit. Ai meuli mah sanggup ngasakeunna. Sanggup ngasakeunna. Di kumaha eta ngasakeunna lamun bayem? Sayur bening. Enaknya. Kan pakai jagong, jagong manis. Ditumis ngeunah teu? Enggak enak ditumis mah jeung naon, kuku pakai di eta sayur bening aja. Oh. Pakai sayur asem gak endah iya bayam. Oh emang sih. Ha pakai labu siam kan? Iya. Pakai terong panjang. Itu enak namanya. Iya. Makan enak tuh. Heeh. Jeung lauk kok lauk asin. Ikan asin goreng. Heeh. Ngeunah eta lauk asin ya? Sambal, sambal terasi. Beuh, edas. Beuh, atuh lapar deh kami. Hayang we. Daripada eta mah jeung daging ayam yang mendingan jeung nu kitu ya, Mam. Ngaliwet gitu. Haji can euy nya ieu can euy. Nya. Hah? Can euy. Teu can eh. Keur poenan nya nempo ngadenge cenah aya di Cikeusik, bener. Nanyakeun ke batur, "Cuti ka mana?" Di Cikeusik cenah di Indomart Cikeusik. Bener teh eta? Bohong ya? Bohong. Ada. Aya nu ngomong cenah di mana Juti di Indomart Cikeusik. Yang Pandeglang kan ini polos kan, sudah tidak zaman ini kerudung Rhoma Irama. Iya. Zaman.